Sok enak kana tafsir. Sekali ewang lah metu ieu teuing. Siap. Jadi Baca heula mah nya. merasa dilibatkan. Baca heula artina nya. Kala euy poho. Kan ieu teh sabenerna mah alus namanya tafsiran nu ayana teh di barengkeun jeung nu kamari gitu kan sabab durasi meureun dipisahkeun sameme nu ayeuna kan nu kamari wa idzal laqul ladzina amanu qalu amanna, dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang beriman mereka berkata kami telah beriman. Wa idza khala ila syayatinihim, dan apabila mereka kembali kepada setan-setan mereka qalu inna ma'akum, mereka berkata sungguhnya kami bersama kalian. Innama nahnu mustaziun, sungguhnya kami hanya berolok-olok terhadap orang beriman. Kemarin dijelaskeun nya bermuka dua. Geus pangijeng balad nama aing ngerasa ieu bieu ngeleng si eta gitu. Atawa ke siap. Lain atawa ketika ditanya orang munafik teh ku kepala-kepala pemuka-pemuka. Mane bieu mah sabarengan jeung orang mukmin membuat ting mane orang mukmin. Lain orang balad mane urang mah heureuy si eta mah ieu hungkul meh meunang bagian gitu. Meh dianggap balad, meh dilindungi gitu. Tak kawannya sempat dinya, tak ayeuna dijawab deui ku Allah teh. Allah yastaziu bihim. Sesungguhnya Allah yang akan mengolok-olok mereka. Wa yamuduhum, dan membiarkan mereka fitu ghiyanihim dalam kesesatan. Ya mahun terombang-ambing. Itulah masalahnya. Jadi dijawab ku Allah, sesungguhnya anu mengolok-olok teh Allah dalam artian Allah dan kela ayeuna tafsiranana. Sok tafsiranana naon ge? 15 ayat 15. Ayat ini menegaskan hukuman bagi orang munafik sebagai akibat perbuatan mereka. Allah membalas olok-olokan mereka dengan menimpakan kehinaan atas mereka, dan Allah membiarkan mereka bergelimang terus dalam kesesatan. Dan mereka kelak akan diazab pada hari kiamat. Pada ayat lain Allah berfirman, Al-An'am ayat 110. ayat 110. Dan begitu pula kami memalingkan hati dan penglihatan mereka seperti pertama kali mereka tidak beriman kepadanya, Al-Quran, dan kami biarkan mereka bingung dalam kesesatan. Nah, sebagaimana kan tadi menegaskan pan aya no main mengolok-olok walau dihukum itu dengan olok-olok balik. Jadi di dunia manehanana diolok-olok gitu. Di akhirat oge engke bakal aya manehna teh sarua diolok-olok. Kayak geresok tidak tumpang tindih. Lanjutkeun heula. Orang-orang munafik itu tidak dapat keluar dari lingkaran kesesatan yang mengurung mereka. Rasa sombong, sifat mementingkan diri sendiri, dan penyakit lainnya yang bersarang di hati mereka menyebabkan mereka tidak dapat melihat kenyataan yang ada di hadapan mereka, yakni bahwa Islam dan umatnya semakin kuat di kota Madinah. Kegagalan mereka dalam menghambat kemajuan Islam menambah parah penyakit dalam hati mereka, sehingga mereka tidak mampu lagi menemukan dan menerima kebenaran yang dibawa Nabi Muhammad SAW. Tah, pula. Tah ieu olok-olok anu kahiji anu di dunia. Jadi ketika orang muslim bertambah kuat, nya meureun umatna bertambah loba meureun, terus daerah kekuasaan makin luas. Jadi secara tidak langsung manehna diolok-olok balik gitu. Ketika orang ngalewe batur, sia mah boloho, sia mah tolol kieu Dilelewena leuwih. Pakte si eta jadi sukses, kan urang anu balik erana teh gitu. Siga gitulah di dunia wae oge geus dibuktikan ku Allah bahwa orang-orang munafik kayak bakal eraeun sorangan gitu. Diolok-olok atas perbuatan diri pribadi. Terus naon deui lanjutkeun. Oleh sebab itu mereka terus-menerus dalam kebingungan, keraguan serta keras kepala, dan tidak menemukan jalan keluar dari lingkaran kesesatan itu. Firman Allah, sebenarnya bukan mata itu yang buta, tetapi yang buta ialah hati yang ada di dalam dada. Nah, meskipun manehanana geus apal gitu bahwa orang-orang Islam jadi
badag gitunya jadi besar gitu ieuna non pengaruhna terus teh cakupan wilayah segala bidang lah. Tapi anggar wae manehna teh embung murah keneh wae gede hulu anggar tak asup helm gitu teh sugan Islam teh aya nama geus maju ayolah orang bener-bener bergabung dengan sesungguhnya henteu gitu mainnya terombang ambing antara erek mengakui kesalahan kekalahan atau manehna erek go ahead gitu sabubukna terombang ambing sehingga tadidinya mane kan jelema anu teu boga katup ka dieu kan jelema bingung tadidinya olok-olok deui gitu maksud teh olok-olok teh lain dalam arti moyo kadungkul nya tapi ku kepayahan diri manehana sorangan teh eta teh olok-olok gitu jadi ka dieu kagok erek ka dieu kumaha gitu erek ngalawan kumaha geus boga eleh erek mengakui embung murah era gitu jadi ku Allah teh di manehna dikitukeun gitu dibiarkan dalam yang ieu cenah ya Chef. Jadi mata yang tidak melihat tapi hati yang sudah tidak nya eta mah anu kamari teh tertutup hatinya ada di dalam hatinya ada penyakit eta itulah jadi kasarna mah dibiarkan di dalam terombang-ambing gitu walau teh dibubukeun teu disalametkeun teu gitu diganggayong we gitu kan nu kitu leuwih ripuh posisina gitu. Sok terus lanjut ayat tafsir selanjutnya. Tafsir Ibnu Katsir surat Al-Baqarah ayat 15 ini merupakan jawaban dan balasan atas perlakuan orang munafik. Ibnu Katsir mengutip dari At-Tabari bahwa Allah akan melakukan olok-olok pada hari kiamat sebagaimana surat Al-Hadid ayat 13 dan surat Al-Imran ayat 178. Alhamdulillah. Pada hari orang-orang munafik laki-laki dan perempuan berkata kepada orang-orang yang beriman, "Tunggulah kami ingin mengambil cahayamu." Kepada mereka dikatakan, "Kembalilah kamu ke belakang dan carilah sendiri cahaya untukmu." Lalu di antara mereka dipasang dinding pemisah yang berpintu di sebelah dalam ada rahmat dan di luarnya hanya ada azab. Tah ya eceknya Ibnu Katsir membuat tafsir ngutip ti ya non atau bari bahwa masuk olok-olok di dia teh kayak di akhirat cenah maneh orang-orang munafik teh bakal dikekeak lah nya diolok-olok teh cenah mah kitu di Siratal Mustaqim teh orang-orang muslim ya orang-orang mukmin dibere lentera gitu untuk menerangi jalan supaya jelas jalan teh ka mana teu nyusruk gitu. Ketika orang-orang munafik erek milu euy urang milu euy kapoekan aya penghalang sok we maneh mah minta cahaya ka itu gitu nya ka pemimpin maneh atawa kana keyakinan maneh bukan saha gitu langsung ditutup gitu si arek dibere padahal mah tunggulah kami itu jadi dibere harapan terus langsung dipotong harapanna dirinya keneh gitu kembalilah kamu ke belakang dan carilah sendiri eta salah satu olok-olok di akhirat berdasarkan tafsiran ayat Al-Qur'an ku ayat Al-Qur'an terus naon deui dalam surat Ali Imran ayat Ali Imran 108. Dan jangan sekali-kali orang-orang kafir itu mengira bahwa tenggang waktu yang kami berikan kepada mereka lebih baik baginya. Sesungguhnya tenggang waktu yang kami berikan kepada mereka hanyalah agar dosa mereka semakin bertambah dan mereka akan mendapat azab yang menghinakan. Tadi kan mana Allah yastahzi'u bihim mayamuduhum. Jadi wayamuduhum dan Allah membiarkan mereka fitughyanihim dalam kesesatan. Jadi orang-orang munafik diolok-olok balik ku Allah teh manehana nama diantepkeun dalam kesesatan. Ketika melakukan kesesatan diberi kenikmatan gitu dalam kesesatan sehingga tuluy yang ngelibak tina lingkar kesesatan atau kemaksiatan naon nya lamun contona tina kamaksiatan mah dibere kangenahan judi gitu. Benar. Geus dibere sakali menang ngeunah ieu seng ele geus erek putus asa aing mau main deui pas masa terakhir menang deui tadi dibere di harapanna main itu sin kekulibekan gitu. Pantas nu haram-haram ngeunah teh ieu. Nya siga gitulah. Kenapa kenapa gitu. Jadi emang sengaja jadi dalam artian disungkun gitu. Sok we kenapa manehna bakal lieur sorangan. Nyaho-nyaho meureun nya lamun teh mah tina
kalkulasi akhirat mah nyaho nu saing aja badag ieu. Padahal teu karasa soalna naon melakukan keburukan dalam kesenangan gitu. Eta terus naon deui Kei? Menurut Asadi, yamuduhum artinya Allah membiarkan mereka. Sementara menurut Mujahid, makna yamuduhum ialah menambahkan kepada mereka. Sebagaimana pengertian terdapat di dalam firman-Nya, Quran Surat Al-Mu'min ayat 55 dan 56 dan Quran Surat Al-A'raf ayat 182. Nah, saacan nanya, pan lamun yamuduhum anu kahiji mah atau bari mah diolok-olok ku Allahnya anu tadi di akhirat hiji terus hiji deui dibiarkan dalam kesesatannya diberi kenikmatan dan kesesatan terus cek Asadi mah yamuduhum teh artinya Allah membiarkan mereka. Lamun cek Mujahid yamuduhum menambahkan kepada mereka. Naon ya anu menambahkan atau membiarkan teh ta salah sajina tina Al-Mu'minun ayat 55 genep. Apakah mereka mengira bahwa kami memberikan harta dan anak-anak kepada mereka itu berarti bahwa muka 5 genepna kami segera memberikan kebaikan-kebaikan kepada mereka? Tanda tanya. Tidak, tetapi mereka tidak menyadarinya. Nah, jadi olok-olok selanjutnya nya anu cenah cek tafsiran ieu mah. Jadi ketika marehana dibere harta, diberi keturunan. Ya. Waalaikumsalam kabar. Nah, kabar datang bareng ngiring kaul mah. Kan biasanya lamun orang diberi harta, diberenya meureun zaman baheula mah tangan untung rugi teh aya harta meureun terus teh keturunan termasuknya kendaraan meureunnya ternak meureun baheula mah tah. Bagi urang mah nya bisa ditapakuri disyukuri gitu soalnya orang mah boga iman. Nah bagi marehanana nama nu kitu teh kena malik jadi lain jadi barokah, malik jadi tai naon atuh. Jadi iyalah siksaan. Jangan apakah kalian mengira bahwa kalian dikasih keturunan, kasih harta ajang kesenangan gitu lain padahal mah keur membuat maneh beuki ripuh gitu. Orang mukmin mandi bere kita disyukuri lamun kurang meureunnya lamun alhamdulillah. Kurang alhamdulillah. Lain lamun orang sabar, lamun leuwih bersyukur gitu meureunnya lamun orang mukmin. Lamun orang-orang yang munafik mah dibere nu karitu teh teu jadi mata alus karena diri mahana malahan mah jadi was-was cilaka gitu. Loba harta was-wasin kelengitan. Tah, cara sejina jadi beban, jadi tertenang gitu. Itulah. Jadi bahan pikiran. Hari urang makan bingung loba duit rek meulikeun kana naon teu boga kabutuhan. Duit loba pangabutuh eueuh nya. Tah gitu. Lain dibalik ya. Terus nanti Al-A'raf ayat 182. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami akan kami biarkan mereka berangsur-angsur ke arah kebinasaan dengan cara yang tidak mereka ketahui. Ya, ieu mah jelasnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Jadi nyantepkeun we tina kelakuan dosa tapi manehna tidak menyadari bahwa itu sebuah dosa gitu. Jadi menambah pundi-pundi kadorakaaan tanpa disadari. Nya tadi teh ujug-ujug lah aing loba dorakana gini gitu. Nyawa teu ditanya-tanya acan. Soalna nya nu tadi teh anu kamari-kamari disebutkeun bahwa hatena aya panyakit teu bisa meulah milih ieu teh dosa lain gitu. Ieu teh perbuatan anu dipikaridho ku Allah jeung lain gitu. Terus naon deui, Kei? Sebagian ulama mengatakan bahwa setiap kali mereka melakukan dosa yang baru, maka Allah memberikan kepada mereka nikmat yang baru. Tetapi pada hakikatnya hal itu merupakan azab. Sebagaimana pengertian yang terkandung di dalam ayat lain, yaitu dalam Quran Surat Al-An'am ayat 44 dan 45. Maka ketika mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka, sehingga ketika mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami siksa mereka secara tiba-tiba. Maka ketika itu mereka berdiam putus asa. Ayat 46 maka ayat 45 maka orang-orang yang jolim itu dimusnahkan sampai ke akar-akarnya,
Dan segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Ieu mah teu kudu dijelaskeunnya. Ya ieu masih kanu tadi lah gitu kurang leuwihnya. Istidraj lah nya ini mah. Nya panyungkun meureun. Jadi dikira manehanana happy gitu padahal mah keur diuji eta teh gitu. Disungkun. Pek mere pek. Set Beki ahli nya beki sakali maksiat kadituna beki ahli dalam ahli gitu kadituna. Mimitina mangan saukur ngasaan kadituna apal harga, kadituna apal tempat, beun kadituna bisa memuaskan. Apal pusatna di mana meureun? Apalnyeuna. Jualan. Gitu tah. Begitu teh beki menurut manehanana mah ini adalah jalan ninjaku. Padahal mah termasuk kesehatan oge sehat we kitu nya model kitu. Yeah. Teu model harta wae gitu. nya Urang mata gering cenah. Iya si abang ya. Cukup-cukup nyok-nyorek anjing papuket cukup jeung ya jadi ya bisa jadi manehanan teh disehatkeun teh untuk terus merasakeun maksiatnya. untuk menunjang maksiat itu bisa jadi eta teh. Terus lur, terus. Ulah gara-gara situ ge anu mabok wae sehat, situ ngajablay wae sehat. Terus naon deui teh? Aya deui? Ibnu Jarir mengatakan bahwa makna yang benar ialah kami menambahkan kepada mereka dengan pengertian membiarkan dan memperturutkan mereka di dalam kesombongan dan pembangkangannya. Sebagaimana pengertian yang terdapat di dalam ayat lain, yaitu Quran Surat Al-An'am ayat 110. Dan begitu pula kami memalingkan hati dan penglihatan mereka seperti pertama kali mereka tidak beriman kepadanya, Al-Quran. Dan kami biarkan mereka bingung dalam kesesatan. Bingung orang ini. Siap. Jadi tadi dia aya kata-kata kami memalingkan hati dan penglihatan mereka seperti pertama kali mereka tidak beriman kepada. Jadi Allah mah berbuat gitu teh karena manehanana nu ngaduat nganon anu berbuat kitu teh heula gitu. Maksud teh di tambahan tehnya lain karena Allah deleka gitu karena manehna geus kitu sorangan. Bongan saha gitu. Jadi kasusna teh henteu sangeunahna gitu Allah mah. Nya ketika manehna doraka bongan saha? Ngaji WA we. Siap. Lamun aing ingat lamun lamun ka desa geuning keur survei. Awas WA. Di WA sinyal di lembur ini. Jadi ieu mah aya oge anu ngartikeun ketika di akhirat orang-orang munafik mana ya lo da abi ge kieu pernah salat, cenah kieu pernah ibadah, pernah naon. Hampura ku urang dicoekeun kamu cek Allah teh. Da maneh ge baheula mencoekan saya gitu, kasarna mah gitulah. Aya sebagian orang yang menafsirkan seperti itu gitu. Jadi ayana hukuman teh setelah aya perbuatan pelanggaran akibat. Di mana-mana. Terus guys, lanjutnya karena tafsir selanjutnya. Tafsir ma'alimut tanzil fil tafsir wa ta'wil al-bahwawi. Pengertian Allah mengolok-olok adalah Allah membalas mereka dengan balasan olok-olok sebagaimana keterangan pada surat Asy-Syura ayat 40. Bre? Nyata geus eta mah da pendek geus. Geus. Aya di dinya teh. Balasan suatu kejahatan adalah kejahatan yang serupa. Mengikuti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa di akhir kelak orang-orang munafik dibukakan pintu surga. Ketika mereka tetap mendekat, ketika mereka telah mendekat, pintu ditutup dan mereka digiring kembali ke neraka. Ada pula ulama yang menafsirkan ayat ini bahwa di akhirat kelak orang-orang yang beriman diberikan cahaya di mana mereka gunakan cahaya tersebut untuk berjalan di Sirat. Tetapi ketika orang-orang munafik sampai pada cahaya tersebut, Allah membuat penghalang di antara keduanya sehingga mereka tetap berada dalam kegelapan sebagaimana keterangan surat Al-Hadid ayat 13. Gimana tadinya geus saya jelaskeun ya. Sok terus. Kata fituhyanihim berarti di dalam kesesatan mereka tughyan asalnya berarti tindakan melewati batas seperti kalimat tagal ma'u
atau air itu telah melewati batas meluap. Sedangkan ya mahun berarti bimbang dalam bingung dalam kesesatan. Mana tadi nu olok-olok bahwa balasan suatu kejahatan adalah kejahatan yang serupa. Ieu kan aya beranggapan Allah mengolok-olok aja Allah melakukan hal-hal negatif. Ieu mah lain Allah melakukan hal negatif tapi seseorang yang memasuki hukum alam gitu. Ketika dia olok-olok manehna dia olok-olok balik. Hukum karma lah lamun cek batur teh mah cenah gitu. Sebab akibat. Ieu mah di PHP-nya adegan pantau ditutup. Dan ditutup diberi penghalang biar tetap gelap. Pantau mah ditutup. Aya pan Di bibit unggul. pan aya masukna orang muslim ka surga teh cenah berangsur-angsur gitu untuk kabeh sesuai amal lah. Ketika waktuna dibuka sok kloter selanjutnya anu geus pantas misalkan asup. Ketika orang munafik asup, cicing siapa lain gitu kan itu lah gitulah. Awas beula. Abi ge cenah abi ge. Abi ge sok salat kuat. La pas deket kali sih. Abi. Hayang nih. Ya, siap lah. Teruslah selanjutnya. Tafsir an walut tanjil wa asharul wil. Ayat ini bisa jadi bermakna bahwa dampak negatif olok-olok orang munafik akan berpulang kepada mereka. Ayat ini dapat juga ditafsirkan bahwa kerendahan dan kehinaan sebagai konsekuensi olok-olok tersebut akan hinggap pada diri mereka. Allah juga mengistidraj mereka dengan membiarkan dan menambah nikmat kepada mereka agar mereka semakin tenggelam dalam kesesatan. Di akhirat, orang-orang munafik yang sedang disiksa di neraka akan dibukakan pintu menuju surga. Mereka bergegas lari menuju pintu tersebut. Tetapi ketika mereka telah dekat, pintu tersebut ditutup sebagaimana surat Al-Mutaffifin ayat 34. Maka pada hari ini orang-orang yang beriman menertawakan orang-orang kafir. Kata atugian berarti tindakan melewati batas dalam kedurhakaan dan tindakan berlebihan dalam kecukuran. Kata atugian asalnya bermakna melewati batas dari kedudukan atau tempatnya. Kata al-amah pada ya'mahun adalah kebingungan pada mata hati, tidak menemukan tanda-tanda petunjuk, sebagaimana kebutaan pada bola mata. Kata al-amah berarti tahayul atau kebingungan dalam sebuah masalah, sebagaimana kata al-aladun. Jadi kan apa tuh? Kepotong. Atau dataran tanpa menara. Potong gitu. Ya tadi iya mah tadinya dijelaskan anu pintu surga dibuka terus tutup deui tah. Di sana ada balasan gitu. Cek orang-orang mukmin pada hari ini kami yang menertawakan mereka gitu. Dalam artiannya tingkah pola sorangan gitu. Maneh baheula kitu nya ayeuna urang kumaha rek pengen ketawa tapi takut dosa gitu. Pasti bakal di situ nu baheula geuning kan. Saya akan balas sore. Jadi saya lain seri jahat gitu tapi geuning kumaha da meureun. Terus tadi aya tugian. Iya mahnya bagi urang mah anu awam meureun nya penjelasan unggul kan. Namun orang ketika mempelajari tafsir, geus asupnya mempelajari karena kaidah-kaidah bahasa Arab, itu sesuatu yang sangat wow gitu. Lamun dieukeun mah misalkan kata tugian artinya meluap. Tadi kan saacana teka bahas bahwa contoh nama tugian ulma misalnya air telah meluap. Jadi orang munafik mah kenapa diolok-olok balik? Nya kagoblogan teh geus paedah gitu. Geus Suber. Geus meluber gitu. Geus lain hampuraeun itu, geus lain naon? Hampura. Lain naon ge anu cikolot baheula mah? Melawidang. Lah poho deui ayeuna. Ketaeun lah.
Geus melebihi 1 2 3 lah gitu. Nista Maja Utama. Nah, Nista Maja Utama. Siap Nista. Aing teh naon mieutina apal teh wajah we jeung Wisnu Tama. Terus teh tadi naonnya? Tanu tadi tugian ya mahun tah. Al-amah pada kata ya mahun pan mana tadi teh ayat nanti Allah yastahzi'u bihim wa yamudum fi tughyanihim ya mahun. Kebingungan pada mata hati gitu. Jadi tina hati nuranina, tina akal sehatna gitu. Jadi berbentuknya lain berbentuk fisik bola mata fisik gitu. Karena padahal mah kata al-amah biasa nama karena fisik nyebut kena gitu. Kurang bisa gitu, tak eta gaya bahasa nu kitu lamun urang mempelajarina. Erek jero gitu. Eta teh bacaeun gitu ayangan lah bagi urang mah bahasa Arab nage teu ngarti gitu naon lah eta kitu lah gitu. Ahlan we Sahlan. Aduh jadi. Tah ieu kela aya deui kayak ke sacananya. Ini lo bakena gini kan. Kan ayat 16 na. Ieu we tah anu sayatinihim ira sayatinihim nu kamarinya ieu aya aya non setan pertama anu disebutkan dalam Al-Qur'an. Setan-setan. Di dia kan di kamari ditafsirkan bahwa setan-setan mereka teh pemimpin. Lain setan dalam kelompok jin gitu. Anu disebutkan ku Allah teh pertama mah jin setan dalam bentuk manusia gitu. Jadi orang ulah loba mengkambing hitamkeun setan di golongan jin. Urang anu kudu diwaspadai mah gitu. Anu pertama diperingati ku Allah teh diperingatkan gitu untuk diwaspadai teh setan di kaum manusia. Oh, pan baheula paribasa bulan puasa setan ditaruh taralian. Tapi maksiat aya wae. Geus sia setanna gitu, lain jin. Loba bacaeun mah gitu. Terus ka ya salah sahiji nanya ayat nu kamari ayat 14. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amananya inget. Aya deui wa idza khala ila syayatinihim qalu inna ma'akum. Inna dalam bahasa Arab inna atau anna eta teh bermakna sesungguhnya. Aslina lah gitu tah. Ketika orang munafik bertemu dengan orang mukmin ya, qalu amanna, saya beriman. Ketika bertemu dengan setan-setan mereka, qalu inna ma'akum, kami sesungguhnya bersama kamu gitu. Make inna anu jeung setan mah. Ketika jeung kaum mukmin mah teu make inna gitu. Eta gaya bahasa anu kitu lamun dipelajari secara detail gitu. Loba makna lah, loba bacaeun, loba ketika orang beki apal teh geuning oh teu semata-mata bacaeun gitu emang inama lebih ieu lebih make aslina gitu teh aslina meyakinkan cak dua mah balad maneh gitu ketika orang mereka mah balad atuh jeung maneh mah nah ketika jeung orang jeung setan-setan mereka aslina aing mah balad maneh gitu tengah nya kok sabab urang teu apal bahasa Arab yang tidak mempelajarinya asa biasa we gitu dina teh naon Asa bedanya. Asa bedana gitu. Terus naon selanjutnya teh? Ayat ini menegaskan ayat-ayat sebelumnya tentang orang munafik dan menerangkan kebodohan mereka dengan menggemukkan keburukan tingkah laku dan perkataan mereka. Orang-orang munafik dan sifat-sifat yang buruk seperti tersebut pada ayat-ayat di atas merupakan orang-orang yang salah pilih. Mereka menolak petunjuk jalan yang lurus dan memilih jalan kesesatan. Dan memilih jalan kesesatan dan hawa nafsu. Akhirnya pilihan itu merugikan mereka sendiri karena mereka tidak mau menerima kebenaran. Dalam ayat ini adalah menggunakan kata membeli untuk ganti kata menukar. Jadi orang munafik itu menukarkan hidayah, petunjuk dengan dolalah, kesesatan. Hasilnya mereka kehilangan petunjuk dan memperoleh kesesatan. Petunjuk yang semula mereka miliki itu berupa kesediaan manusia untuk menanggapi kebenaran dan mencapai kesempurnaan. Kesediaan ini bagaikan modal pokok. Modal inilah yang lenyap dari tangan mereka. Oleh karena itu mereka tidak akan mendapat untung dan tidak dapat petunjuk lain. Lagi. Siap. Ya lagi nama kalem ya. Iri bilang bos, papa balik.
nungguin ya. Pan bahasa kamari dijelaskeun sebenarnya mah informasinya eta teh geus apal gitu orang-orang kaum munafik teh. Jadi kasar nama si informasi eta teh sebagai modal awal untuk membeli hidayah. Pan kieu ari jual beli mah kudu aya barang jeung aya uang atawa modal anu setara gitu. Tah ayeuna cek dina Al-Qur'an, ulaikal ladzina ishtarawu dhalalata bil huda. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Manehna meuli kesesatan ku petunjuk gitu. Petunjuk nu mana ya kan manehna mah tidak menerima gitu. Jadi lain teboga tapi tidak menerima. Aya menerima mah kan dicokot gitu. Aya kan tadi dicokot kemanana dihilikeun. Aya teu dipake gitu nya. Heeh, tadi dihilik kala mah non? Malah mandar. Jadi mendustakan apa yang dia lihat. Ya. Itu mainnya teh nah informasi ya. Eta sebagai hidayah gitu. Apa? Ngan teu dicokot si hidayahna kakak milih kesesatan gitu. Si modal ieu teh dibelikeunna kana kesesatan teu dibelikeun kana hidayah gitu. Si modal informasi eta teh. Gitulah. Bisi pajarkeun pan jual beli teh kudu aya barang jeung uang atawa naon anu setara gitu. Naon setara eta informasi tentang hidayah, tentang kedatangan Nabi, tentang kebenaran Nabi gitu. Gitulah. Ieu sigana ieu namanya iplangan pribadi we. Lamun Nabi Muhammad lain nabi gitu, lain rasul, ku kalakuan siga kitu mah patut dipercayai gitu, patut ekina naon oge percaya we siga Syai Baba atuh sok naon gitu. Utama. Ya lamun Nabi Muhammad lain rasul, lain utusan gitu. Diberi Syai Baba apa tuh? Ketika akhlakna siga kitu mah asa piraku gitu ngabohong, asa piraku gitu. Tidak pantas untuk diikuti. Da akhlakna halus gitu picanteun hungkul. Baiklah orangnya misalkan teh terpercaya karena akidah mah, tapi kehidupan Muhammad sebagai manusia bener gitu, picanteun hungkul gitu. Ya malahan kan orang-orang bule ge nempuh Muhammad dia sebagai lain nabi, sosok anu diacungi jempol lah walaupun mengimani. Kan riset membuktikan gitu bahwa Nabi Muhammad teh orang paling berpengaruh sedunia, nomor kahiji gitu. Lamun ditempo dari sosok sebagai manusia gitu. Ieu mah geus apaleun rasul terus kalakuanna alus, ngarti dae gitu. Itulah. Jadi kunaon sih ripu teuing naon siksaanana atawa azabna teh kitu teh. Boloho. Terus naon deui tadi teh? Terus tinggal Ibnu Katsir. Ibnu Katsir sok kumaha? Sadi berpendapat sehubungan dengan makna firman-Nya. Mereka itulah orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Yang dimaksud ialah mereka mengambil kesesatan dan meninggalkan hidayah. Sementara Ibnu Ishaq berpendapat membeli kekufuran dengan keimanan. Menurut Mujahid, makna yang dimaksud ialah pada mulanya mereka beriman, kemudian kafir. Qatadah mengatakan maksudnya ialah mereka lebih menyukai kesesatan daripada hidayah, petunjuk. Pendapat Qatadah ini mirip dengan makna yang terkandung di dalam firman-Nya, surat Fussilat ayat 17. Kesimpulan dari pendapat semua ahli tafsir tentang hal-hal yang telah kami sebutkan ialah orang-orang munafik itu menyimpang dari jalan petunjuk dan menempuh jalan kesesatan. Mereka menukar hidayah dengan kesesatan. Dengan kata lain, mereka melepaskan hidayah sebagai ganti kesesatan. Dalam hal ini sama saja, baik kepada orang murtad, al-munafikun, ayat 3, atau orang kafir. Iya mah berbagai macam tafsiran. Ieu tipikal tafsir Ibnu Katsir mah panjangnya cek ulama naon sebutkeun hari sagarupa tak karek cek manehanana kumaha. Jadi nu maksudkan tadi mah transaksi jual beli teh naon gitu. Tadi mah menukar, nu tadi mah lebih menyukai ieu we sieun mah da kumaha geuning. Ieu mah berbagai macam tadi aya naon fusilat naon? Naon? Pendapat Qatadah ini mirip dengan makna yang terkandung di dalam firman-Nya surat Quran surat Fusilat. Maksudnya pangneangankeun. Dan adapun Samud
Mereka telah kami beri petunjuk, tetapi mereka lebih menyukai kebutaan atau kesesatan daripada petunjuk itu. Maka mereka disambar petir sebagai azab yang menghinakan disebabkan apa yang telah mereka kerjakan. Tuh eta kan lebih memilih kan. Geus di sebenarnya perbandingan ya anggar milih nanu goreng terus anu hiji menukarkan terus nya tentang penafsiran. Jeung pendapat Ibnu Katsir mah ayat ieu teh tidak hanya untuk kaum munafik di Madinah tapi oleh kaum kafir musyrik di Mekah ge berlaku gitu. Ayat ieu teh Ibnu Katsir mah sama saja erek anu di Mekah anu Madinah. Sarua kitu hukumanana mah gitulah kurang lebih. Terus lanjut. Betilin bri. Ayat Sabu 17. bentaran ieu mah. Ayat 17. Eta mah keur ceudeuh meureun. Ieu mah Yordar gelas. Dan adapun kaum Samud ieu Ya eta. Sok kahandap sampai ke kahandap bacana. Ayat 17. aya kita petir teh tadi mah eueuh. Nah, ngana dapatan. Awas ya, awas. Siap, bisa Ieu aya legend membaturan urang meuli madu heuh. Siap. Pan ngaran teh madu hitam ngarannya teh heuh. Terus pahit nama dihandap beda-beda sabaris. Teu dibaca ada di nu masuk. Ih nah pahit ieu mah cenah dibikeun ka urang. Legend teh. Pan madu hitam dihadap teh pahitan broca aing teh. Baca heula kabeh. Ieu mah beda-beda sagaris, beda font geuning. Ya judul mun ieu penjelasan. Mantap ya. Sama S3 marketing ya. Siap. Jangan tengok kiri. Terus nanti Tafsir Jami'ul Bayan fi Ta'wil Quran Abu Ja'far At-Tabari. Wahai mana mungkin kaum munafikin memberi kesesatan dengan petunjuk, sementara mereka belum pernah beriman sama sekali. Asyira adalah menerima sesuatu dengan menyerahkan sesuatu yang lain sebagai imbalannya. Sedangkan orang-orang munafik yang disifatkan Allah belum pernah menerima petunjuk sama sekali, sehingga tidak ada yang harus mereka tinggalkan dan gantikan dengan kekufuran dan kemunafikan. At-Tabari mengatakan tafsiran yang lebih dapat diterima adalah pandangan Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud. Menurut kedua sahabat Rasulullah SAW ini, orang munafik Madinah memegang kesesatan dan meninggalkan petunjuk. Pasalnya setiap orang kafir adalah orang yang menggantikan keimanan dengan kekufuran dengan mengupayakan kekufuran yang ada sebagai ganti keimanan yang diperintah Allah. Pendapat ini mendasarkan surat Al-Baqarah ayat 108. Hal ini berlaku pada orang kafir Mekah dan orang munafik Madinah. Keduanya menukar petunjuk dengan kesesatan dan kemunafikan. Lalu Allah menyesatkan keduanya serta mencabut cahaya petunjuk itu dari mereka. Allah kemudian membiarkan mereka semua dalam kegelapan tanpa melihat petunjuk apapun. ieu mah saruanya si Ganuk tadi. Jadi intina mah Menjelaskan urang tadi. erek barang beli kumaha hari urang teu boga duit kasarana kitu. Pan mereka memilih untuk Allah ulaika ladzina ishtarawu dhalalata bil huda, mereka memilih menukarkan atau ngahilikeun si modalnya karena kesesatan daripada kebenaran. Modalna naon sih kan teu boga tadi kan dijelaskeun Informasi. tereh teuing ngajelaskeun siap. Akselerasi. Dengan memberi kesesatan dan petunjuk, orang-orang munafik itu merugi, tidak mendapatkan untung karena pedagang yang untung adalah pedagang yang menukar produknya dengan produk yang lebih berharga atau lebih tinggi harganya dari produk yang dibelinya. Pedagang yang menukar produknya dengan produk di bawah kualitas produk atau harga di bawah harga produknya sudah pasti adalah pedagang yang merugi dalam berbisnis. Demikian orang kafir dan orang munafik. Mereka memilih kebingungan dan kebutaan daripada membimbing dan petunjuk, serta ketakutan dan kekhawatiran daripada perlindungan dan keamanan. Orang kafir dan munafik memilih kebingungan daripada petunjuk, ketakutan daripada perlindungan dan kekhawatiran daripada keamanan pada kehidupan jangka pendek di dunia. Pada saat yang sama Allah telah menyediakan siksa yang keras dan pedih untuk mereka pada kehidupan akhirat yang kekal. Mereka adalah orang-orang yang merugi dengan kerugian yang jelas. Lanjut ya. Oh wes misalnya
Jadi berlaku ayat ieu teh berlaku teh ke orang Madinah, orang Mekah jeung orang nu murtad oge berlaku gitu ayat ieu teh. Menukarkan keimanan dengan kesesatan. Terus tadi teh pandina ayat 108. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Mereka tidak beruntung perniagaan mereka dan tidak mereka mendapat petunjuk. Rugi gitu sih mah kan lanu untung mah menang bati. Sih mah bubuk gitu. Beak jeung modal-modal. Beak jeung modal-modalna malahan mah gitu. Tumpur. Siap. Jadi kieu dina ayat Al-Qur'an loba nu mengisyaratkan tentang jual beli gitu. Allah teh keur jual beli jeung urang teh gitu. Lain artian hitung-hitungan. Jadi Allah mah lain maksud teh jelas lah gentle gitu. Teu ngabudakeun ka urang sanajan urang hamba na Allah. Teu ngabudakeun. Mane boga mane meuli ku aing dibere gitu. Mane meuli ieu tah ieu aya transaksi dengan seukur ada orang mah hamba bebas ku Allah henteu gitu. Kalau lakukan ieu pahalana ieu. Nah, mane lakukan ieu tah ieu pahalana ieu gitu. Sok rek dibeli moal ieu gitu. Geus dibere modalna mah potensi urang akal sehat, hati nurani segala rupa lah gitu. Mana mental kurang diberinya doa. Jadi tidak apa-apa gitu. Urang misalkan teh ngalap sesuatu karena pahala, da emang aya ieuna gitu. Non aya jalurna lah, jalur jual beli meureun jeung Allah teh. Kan ketika urang erek naik tingkat meureunnya paduli naon nu dibere ku Allah penting mah urang mah setia. Jadi lain dalam arti jual beli hitung-hitungan. Tapi Allah mahnya ka urang teh setiap apapun perbuatanmu ada balasan. Ada balasannya gitu. Sistemnya jual beli jeung urang mah gitu. Sok pada mana lampu sih kong sarabeun tuh. Lain ngababukeun gitu kan. Mun ngababukeun mah maneh salat sia. Aing anu mere maneh rezeki. Aing nu mere maneh naon sagala rupa. Ya teh salat lain badan saya. Salat lain badan aing. Oh, dading mang aing. Siap. Tapi indah gitu kan. Kamu sholat ini pahalanya. Kamu tidak sholat ini sisanya. Mangga pilih kunyalira. Orang berbisnis jeung kami gitu. Itulah. Terus nanti terakhir. Kata tijaro adalah upaya mencari keuntungan melalui aktivitas jual dan beli. Sedangkan aribu atau keuntungan adalah kelebihan dari modal pokok. Mereka tidak mendapat petunjuk pada jalan tijaro atau jalan menuju perdagangan karena tujuan dari aktivitas tijaro adalah penyelamatan modal dan keuntungan. Mereka telah menyia-nyiakan dua tuntuan tersebut. Modal mereka sesungguhnya adalah akal sehat dan fitrah salimah. Ketika mereka meyakini kesesatan, maka kesiapan mereka untuk menerima menjadi sia-sia. Akal sehat mereka cacat. Tidak ada yang tersisa dari modal mereka yang dapat mengantarkan mereka untuk menggapai kebenaran dan meraih kesempurnaan. Tinggallah mereka dalam keadaan merugi, putus asa dari keuntungan, dan kehilangan modal pokok. Jadi kan tadi di awal-awal gini dijelaskan bahwa manehna lebih memilih kekufuran teh ku sabab anu. Maksudna manehna lebih memilih sesat teh karena ego meureunnya aya karena ego, karena jabatan, gengsi, terus karena harta meureun keheulaan orang berbagi meureun. Hiji kampung ya aya jelema berpotensi orang dalam lah. Terus urang nu rada pinter diberi modal, kurang maneh diberi petunjuk. Jadi supaya jalur pengolahan teh terurus gitu, terstruktur. Iya nanam di dia, iya ngolah di dia, manen di dia, iya jalurna gitu. Diberi petunjuk supaya terjalur lah, jadi sapoe teh pas gitu produksi teh teu kudu ngendong di leuweung gitu, diberi jalur evakuasi, jalur WC udah namanya ieu mah. Geus dibere petunjuk itu teh lain digunakeun. Tapi ku sabab saraka didodot petunjuk lain petunjuk jalan itu maksudnya didodot gitu. Dijual aing mah aya lagi ayeuna enggak saraka sih eta mah. Jual karang sopkeun. Menang berarti kan hahe.
geus beak lah ulang deui gitu. Jual di petunjuk. Jadi tidak menggunakan petunjuk sebagaimana mestinya. Kadang dijual. Sarakah gitu. Kalau dijual si petunjuk etana di kilo manehanana kerongsok. Ya gitulah. Ya gitu. Dan Jadi kunaon rada panjang teh nya kahiji meureun pieuteungeun jang urang aya urang oge misalkeun teh bedegong karena hiji hal padahal geus puguh salah teh dengan urang daripada ngaku salah mending keneh kagok bubuk gitu. mencari pembenaran ya. Kalau cari pembenaran gitu bisi ninggang ka urang. Ini dalam hal apapun merenya, ya contohnya orang-orang munafik gitu. Terus teh anu kamari mahnya jangan sampai dituruti sifat-sifatna anu suka mengolok-ngolok, terus teh bersilat lidah, ngomong tukangeun untuk menghancurkan, bermuka dua, aya dua. Itulah merenya da urang pengalaman meureun. Kan ieu mas sebisa mungkin orang berfantasi lah zaman Rasul siga kumaha. Da sifat-sifat mah ciri-cirina disebutkeun siga kitu. Eta marek ditinjau dari urang ulah juga orang munafik ditinjau bahwa perjuangan Nabi itu sangat keras menghadapi orang-orang munafik siga kieu. Sok we naon anu kaalana sok cokot gitu. Intisarina rek nu mana wae ge nu penting aya alaeun gitu. Dengan saukur ngabacakeun hungkul kisah gitu. Itu merenya ada tafsir malah da panjang rek nepi ka irah oge. Jadi lo angin. Angin